Sami. Woi. Aya nu komen. Komen naon? Ke sahalapan muja tiris ye. Tiris kunaon ge sarua tiris lah. Hujan merentah ieu marungkut banyak. Bikang, bikang nu komen. Bikang. Oh. Cocok, cocok. Saha saha coba dibaca. Karana ge gagah tuh, geulis pasti nama lu. Saha? Lulu Puji X4D. Mana tak? Ngomong naki na komentar na. Oh, coba geura baca. Asana orang menes, urang disangka orang menes. Heeh. Ieu mah bahasana soalna make orok jeung dia nya, hahaha, salam dari Pelosari. Oh. Bahasa orang eta dudukan orok menes. Atur salam dari Natangga buat Lulu, khususnya umumnya buat semua sahabat Natangga. Memang antara Cinoyong jeung Menes eta henteu jauh beda, jadi tetangga, masih dulur lah. Wajar aya kata-kata orok jeung dia, wajar karena masih satu daerah. Buat Kalulu ya hatur nuhun. Salam dari kampung dari Cinoyong. Kampung Cinoyong. Carita.